Alam dunia beuki keeng, loba jalma nu malaweng, nu doraka beuki anteng, kana ibadah teu mayeng. Innal ladzina ittakhadzul ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dzillatun fil hayatid dunya wa kadzalika najzil muftarin. Urang ge lamun aya kebo nakal, bacakeun ieu. Bacakeun ieu. Sia mah dibayar wiridan bangun teu percaya ka aing. Jin batak kula orang ngalawan kiai memang kumaha gitu. Ayat-ayat lamun geus digunakeun ku kiai, Masya Allah. Ye lain lalawara. Ah, baca ayat ieu. Bacakeun ayat ieu, aya sapi ngakal bacakeun ayat ieu. Aya kuda ngakal bacakeun ayat ieu. Aya naon bae nu rek ngahantem ka urang, bacakeun ayat ieu. Aya jarau jawara bangkawara ka urang. Anggap urang ieu teh pedet. Pedet sia. Diuk sia. Bacakeun ayat ieu. Awewe ngakal bacakeun ayat ieu. Pedet sia. Ujian ada nurut. Nu di luar tuh nyahoan. Lamun kebo dek dipencit haju hese di talianana, bacakeun ayat ieu. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina ittakhadzul ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayatid dunya wa kadzalika najzil muftarin. Ciduhan leungeun urang tah. Puh. Eh ciduhan, bon loba ciduhna. Usapkeun tah kadinya tah ka hulu kebo. Set hulu kebo usap usap. Usap-usap hulu make cidu nu tadi tah. Sok cobaan. Beneran ieu mah. Beneran ieu mah lain lalagaan, ieu mah lain lalagaan. Ciduan. Kuek kuek. Enggeus. Yo geura talian nurut. Ieu jampena lain lalaga, naon bae. Awewe teu nurut ka urang bacakeun. Innal ladzina ittakhadzul 'ajla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayatid dunya wa kadzalika najzil muftarin. Usapkeun ka embunanana. Nurut ujianana. Aduh, ya jawara, jawara. Mun jawara bacakeun ku urang. Jawara marah ka urang. Nyada tulak cangkeng. Tulak cangkeng geus lain di dieu, di dieu. Tenang, ulah gimbir saeutik-eutik acan ieu ayat dibacakeun ku urang. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina ittakhadzul 'ajla sayanuruhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayati dunya wa kadzalika najzil. Sia ya kurang teh. Moal daekeun anjir kumaha ge nya. Eta ayat ieu mah kumaha kitu lain lalawara. Ye. Tah kiai geus nyaho kuari mah carana be carana. Diwirid ulah loba-loba sapeting diwirid 625. Puasa 113 poe. Siapa yang manjur mau puasa? Oh tidak tuna. Yang manjur untuk puasa-puasa. Oh tidak tuna kudu puasa bae tetep bae. Masih kena aya. Ulah waka dicari, ulah waka di naon ngaranna diwirid masih kena aya syarat-syarat nu lain. Hadiah-hadiah dan lain sebagainya. Coba cenah kiai tulis, wah tuh mah tuh mah. Kudu ojol jeung sapi wiridan eta mah. Ieu keur carita pan itu maknana sayanaluhum ghadabum mir rabbihim wa zillatun fil hayatid hina fil hayatid tah wa zillatun fil hayatid jadi hina sia hina teh eleh berarti kan. Langsung Kangjeng Nabi Musa naik cekel ku Kangjeng Nabi Musa eta anak sapi beheungna maka nu dicekel tetap sageus teh beheungna teu berdaya eta anak sapi dijingjing ku Kangjeng Nabi Musa. Eta kabeh kaum nareulekeun buagah amat hati Kangjeng Nabi Musa. Sakumaha ngajingjing anak kotok. Apan gede anak sapi mah atuh kajeng kumaha ge. Mun kitu anak kotok, bebek lah bebek, soang kaharti lah soang. Kajen teh kumaha ge atawa embe kaharti ieu mah kan anak sapi. Cekel cek. Cekel beheungna. Ah, bawa ku Kangjeng Nabi Musa. Datang ke kota Kangjeng Nabi Musa langsung nyokot bedog. Sek pencet ku Kangjeng seret. Terus getihna dikumpulkan dibawa ke laut Yordan, dibawa begitu dibawa ke laut langsung jelema-jelema anu encan tobat kita nginum cai laut eta. Begitu nginum cai laut nu tadi teh langsung mual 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 kalaluar cai ti ceuli ti irung ti mata ti unggal-unggal liang. Ih, ulah lalawara. Tuh, nu mentak lamun aya jelema maling geus sarua bae. Aya jelema maling hayang kanyahoan pamalingan-pamalinganna. Bacakeun ayat ieu. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina takhadhu al-'ajla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa zillatun fil hayatid dunya wa kadzalika najzil muftarin. Tuh kan. Fuh, aya sabaraha urang dicurigakeun. Inum. Inum aya 10-an. Inum. Inum tak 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 tak. Henteu nanaon. Maksudnya teu aya pengaruh naon-naon naon apa henteu nanaon horeng nu malingna kiai. Atuh paingan atuh batur wareakina horeng nyana pemalinganana. Nah ieu ayat lain lalagaan gagahna pohara jasa. Masya Allah, Masya Allah. والذين اتخذوا والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. Wallahu alam bimuradi sanya-nyana jelema ari jelema anu beramal ngagawean kana amal-amal goreng tuluy tobat yen nyabut deui tina kagorengan mim badia sabada manehna ngalaksakeun jeung kagorengan haju amanu ngimankeun ka Allah babari jeung Allah mah inna rabbaka mim ba'diha laghafurur rahim. Sanya-nyana pangeran anjeun mim ba'diha sabada tobat yakin sangat pisan ngahampura tur deudeuh jeung nya. Nginahin urang boga pangeran Allah mantep jasa. Urang teh tadina kurang beramal bahkan urang baheulana teh kungsi kabair-kabair. Ngaranna ge pergaulan aya mabokan aya zinahan aya malingan. Deuh, ieu mah asana mah dosa panggedena aing nyundul dosa aing ka langit. Kuloba-lobana dosa ulah leutik hate. Tobat ka Allah tuturkeun ayat ieu. Boro-boro kakarak zina, kakarak mabok, cacak-cacak musyrik nu tadi nggak ibadahan ti Allah teh pindah ka pedet balik wari tobat Allah ngampura. Eta kan geus kaluar tina aturan sabenerna mah atuh pangeran teh dianggap pangeran Allah teh kuari mah dianggap deui pangeran dihampura bae ku Gusti. Atuh komo ieu kakarak ge mabok, kakarak ge zina, kakarak ge maling, tobat ke Allah atuh dihampura jasa. Asalnya tobat teh moal balik deui aing ngarasa aing teh salah. Baheula aing mabok aing ngarasa jasa salah, baheula aing zina aing ngarasa jasa salah. Dek dikukumahakeun ge nyangakeun ka Gusti Allah nu bogana aing baheula mah keur apeng-apengan aing teh dipelintir ku nafsu. Ayeuna mah aing anu melintir nafsu. Aing baheula mah geus pokona mah jadi jurig be pokona mah lain jadi jelema. kuari tobat ka Gusti Allah. Allah mah inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. Maha hampura Gusti Allah mah babar. Asalnya mun tobat tina maling kembali ke tobat urang tina zina ulah loba omong. Tobat urang tina mabok geus urang tafakuran. Aya sesa-sesa urut baheula urang teh keur jadi jawara maling anu maling anu maling anu kembalikeun lamun ingat, lamun teu ingat bikeun ka fakir miskin. Beres. Geus sirup ka Allah bae, moal kebel deui asana aing bae. Urusan anak jeung Allah. Sedangkan Allah inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. Walamma sakata wallahu a'lam.